Ambalayah di neraka awewe malulu Gusti. Allah nu cek Rusia dena aing teh jadi awewe can puguh teu ka neraka nya lagi. Awas ya, tas awewe lalaki ya, awewe heula. Ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bi sya'riha. Sim kuring teh ningali awewe digantung rambutna di neraka. Duh, ya geli di maguha ngagolak embun-embunanan. Ndek teh cari kumaha cek Kangjeng Nabi. Wa ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bilisaniha wal hamim yusabbu ala halqiha. Belah dia aya awewe deui digantung letahna. Sementara cai panas dikucurkeun kana lak-lakanana. Dek teh kumaha cerikna. Wa ra'aitu imra'atan yusaddu rijlaha ila zadiha wa yadaha ila nasyatiha. Aya awewe anu digantung di talian di bagudet, sukuna datang ka susunat, leungeunna datang ka embun-embunanana. Wal malaikat yadribuna ra'saha, sementara malaikat nenggelan sirahna bi maqami aminan nar, maka pentungan tina seuneu. Deuk kumaha teh ceurik na Ali. Wa ra'aitu imra'atan wajhuha wajhu khinzir wa badanuha badanu himar. Aya awewe deui aneh, ari beungeutna beungeutna ieu beungeut babi, aya awakna awak himar. Dek kumaha teh carikna. Terakhir wa ra'aitu imra'atan ala suratil kalbi, awewe rupana kos anjing bae, kos anjing. Kumaha teh cerikna Ali. Faqamat Fatimatu, Siti Fatimah nangtung. Kemudian Siti Fatimah teh naros ka Kangjeng Rasul, ma amaluhunna, dupi amal naon eta awewe sehingga yu'adzabna bi'adzabin syadid, disiksa anu pohara jasa ya Rasulullah. Saur Kangjeng Rasulullah, amal mu'allaqatu bi sya'riha fa innaha kanat la tughatti sya'raha minar rijal. Awewe anu digantung buukna, kemudian dihandapna digarang make seuneu, ieu otakna embun-embunana ngagolak seuneu, eta adalah umat sim kuring, awewe anu buukna rurundayan di hareupeun salaki, di hareupeun lalaki mana bae nu lain mahram. Ambalayah di neraka awewe malulu Gusti Allah nu.